Kalau teh karomah mah teh mah sakadar pamere aing, ulah kabita ku karomah ka aingna bae. Tapi wali mah geus kuat deui. Moal aya nu kabongbroy ku karomah wali. Jadi lamun waliullah masih kene kabongbroy ku karomah terhijab turunnya. Masa sih resep ka karomah? Cek Allah teh karomah mah teh mah sakadar pamere aing, ulah kabita ku karomah ka aingna bae. Tapi wali mah geus kuat deui. Moal aya nu kabongbroy ku karomah wali. Ngan imamun aya nu kabongbroy berarti turun derajat. Kos urang. Urang mah lamun nyaritakeun wali teh resep-resep teh nyaritakeun karomahna. Ketika daun dicekel jadi duit, nah eta resep tah. Mantep tah, mantep jasa. Ketika urang dek ka Mekah salengkah, ieu resep jasa ieu, mantep jasa ieu. Masya Allah. Ketika di deuleu di bumi aya emas, ieu ieu resep urang mah kitu bae dulu. Kitu bae urang mah. Ketika hujan gede, minta ka Allah ulah kahujanan, bisa wali mah eta resepna. Ketika urang nyaritakeun wali mah tilok dahar, tilok minum. Ih, embung bung bung. Embung bung bung. Ketika peuting tilok sare wali mah mentang mata maca Quran zikir nya mah ijem 9 datang ka subuh cara Imam Hanafi. Ih, teu hayang, teu hayang saya. Nyaritakeun be karomahna aing resep. Urang mata teu jadi-jadi urang. Teu jadi-jadi atuh. Resep-resep ka nu kos kituna. Resep ka nu kos kituna mantak jol bae engke aya dukun nu bisa napak sancang urang resep dianggap wali. Dia urang resep ka nu kos kituna. Lamun urang resep kana ibadahna ketika aya jelema bisa napak sancang, bisa hiber tapi teu kadeuleu salatna. Teu hayang mah kos kitu mah. Nu bisa hiber mah ambalaya, aya teu kadeuleu salatna teu hayang. Di mana sih anu ambalaya nu hiber? Manuk. Beres geus. Gitu geus. Deh. Aya jelema. Kemudian kitu teu dahar-dahar, tapi teu kadeuleu salatna. Teu ngadahar sangu, teu kadeuleu salat. Ahli Allah. Teu aneh. Padahal teu ngadahar sangu. Atuh ambalaya. Di Amerika mah jangan dahar roti. Oh iya bener oge tuh kan. Ih, lamun urang kebong ku sekarang itu katipu urang. Nah, mandak ulah kabong deuleu mah salatna, deuleu mah puasana, deuleu mah ngazakatna, deuleu mah tahajudna, deuleu mah sodakohna, deuleu mah duhana. Kakarak ta eta nu ku urang kudu dideuleu mah. Adapun kamonesan-kamonesanan ulah pati dideuleu. Akibat neuleu kamonesan dukun dianggap wali. Dukun dianggap wali. Ulah urang mah. Ulah urang mah urang mones-monesan kos kitu ulah kos dideuleu pokona urang mah neuleu ibadahna titik geus beres. Ya Allah. Ulah sok kabongbroy, kahijab. Karomah merupakan head nalaki. Lamun awewe keur head lain mikiran ibadah, mikiran metakeun diri. Ulah supaya bocor kumaha. Ieu head aib maka neangan ambet. Kuari mah lain ambet. Naon ngaranna? Paranti, paranti nutupan bobogaan. Abeh ulah bocor. Naon ngaranna? Pempes mah paranti budak. Pan sia nyaho jualan meureun. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhul hadis. Utawi kang awal iku mansya Isa pamaniku syakersa layakuna apa yen tah ora nanaan biwajihihi ku tetep kalawan wajah siman ayu asari ayu asarin pundi endi tapak yaumal kiamati ing dalem dina kiamat fal ya'iffa 'anis su'al maka becik ngaraksa ya man saking jajal. Saha jelema nu mikahayang beungeutna ulah aya tapak-tapak ulah aya kitu bisul-bisul ulah aya tatu jaga di poe kiamat maka jagalah kuari tina unta enta. Jelema nu menta beungeutna engke bakal rodek rodek lain kasihan-kasihan saha. Sok kajut teu ngarasa. Tawi kang kaping dona iku sualu sultanil la haraja fi. Tawi anjaluk ing raja ing pamarentah iku ora dosa iku maujud fi ing dalem su'al. Li'annahu innama yas'aluhum min haqqihim fi baitil mal. Nasatuhune kalakuan iku angin pastine anjaluk ieu si wong ing sultan saking hak wong ing dalem baitil. Lantaran urang boga hak di baitil mal komo kiai mah. Dina perjuanganna perlu diperhitungkeun aya hak di baitul mal. Ngan baitul mal na eueuh aya ge uang partai. Siti Fudolia anggap baitul mal enak aya. Waduh. Utawi kang kaping telu adamul haraj bis su'al. Iku ora nana dosa ing dalem jajaluk lil amri daruri alladzi la manasa fi. Karena perkara kang bangsa daruri kang ora nana katangtuan iku maujud minhu saking lain. Katahamulihi dayanan kaya nanggunge wong ing utang li islahi zatil bait. Na rahmatutaken ingkang anduene pacogregan. Aya dua kelompok ribut perlu dibayar hutang. Nu diributkeun urusan-urusan hutang demi kemaslahatan maka urang nyokot di Baitul Mal eueuh masalah. Awa sobatu atawa ngenani hu ing wong faqatun syadidatun susah fakir kang sanget lantaran boga pamajikan boga anak digawe ora dagang ora. Ya wis lah jajalu ora apa-apa. Ge dan ampura deh. Ya. Cuman ditanya, mengapa sira ora gawe? Sira tenaga duwe ge. Wih, ora gawe mengkonon sira. Premen. Awasaba maluhu jayatan atau ngenani apa hartane si wong ingkang binasa. Tawa hartana terbinasa. Eueuh deui iwati kudu menta. Eueuh masalah. Malhuzatu. Ahadisul bab dalat ala mayati utai pirang-pirang hadis. Ing dalem bab iku nuduhkeun ieu hadis ing atas sebarang kang bakal teka kiamat. Hiji, jawazu ikhtisaril hadis. Tawi kang awali kunang ngaringkes hadis bizikril maqsudi al munasib lil bab. Kalawan nutur kang den seja kang munasabahan kadue bab. Teu masalah hadis cokot ku urang intisarina. Tabarru'ul mar'ati bimaliha duna idni zaujiha. Lan wenang gawe karena Allah wong wadon. Kalawan hartane mar'ah ale ora izin rabi ne mar'ah. Pamajikan kan boga duit menang pamere salakina. Mun salakina sok mere. Aya salaki tilok mere. Contohna kiai sok haju sarir. Sieun dicontohan. Nah, duit pamajikan ditabarukeun pake sedekah tanpa bebeja ka salakina, oh masalah. Cuman jarang, kos gitu mah jarang. Pamajikan mah dibere duit dikumpulkeun wayah balanja menta ka salaki. Aya kepentingan menta ka salaki. Padahal mah eta kan dibere duit teh jang dapur. Tapi pamajikan mah pinter kode. Waya balanja kudu ti salaki, waya bura bere kudu ti salaki, duitnya nama. Eta mah di ditu di Vietnam. Utawi kang kaping dua iku alhi suang gegerehi alal adli. Ingat tasi adil. Diseksekan dititah adil. Bisa-bisana kudu bisa. Kerahkeun saadil-adil. Wa ului manzilatil imamil adil indallah wa ululan dukur pangkat imam kang adil munggu Allah. Nomor selanjutnya ulah dikira lurah nu adil, camat nu adil, bupati nu adil, luhur munggu Allah. Ngan teangan coba nu adil. Aya apa tinggal rarasaan bae aya apa ibadatullah biqahrin nafsi. Lan anggagerehi ing atase ibadah ing Allah kalawan maksa nafsu. Ibadah dihalangan ku nafsu. Ja ibadah ge ku nafsu mah teu jadi ibadah. Kuduna berlawanan jeung nafsu. Urang salat embung sebenarna mah salat paksa ku urang. Aya urang giat hayang salat malah berjamaah. Ho lantaran di jalan sok aya nu neuleuh haji ka mana salatnya hayang dikitukeun tah. Teu jadi ibadah malah jadi seuneu neraka. Lain masyaallah masyaallah mikir. Oh, hayang disebut bahwa mengaji mah bu salatna berjamaah bae getol jasa kolot-kolot dah yang dikitu-kitu dah. Ya, jasa kita resep nafsu tadi kitu-kitu. Eueuh nanaon. Masyaallah. Cirina di mana loba jelema salatna teu eureun-eureun. Lamun eueuh jelema bae teu salat. Mun loba jelema beuh sedekahna pohara jasa. Ieu tim hajinya, tim hajinya, tim haji. Lamun eueuh jelema mah dipenta ge teu mere. Eta lah kenyataan asli na kos kitu. Eueuh nanaon eta mah kos kitu. Dubatak di mana urang boga duit. Kemudian aya anu menta urang dibere atawa urang namere. Teu aneh. Lantaran eta mah akur jeung nafsu. Komo aju mere yatim mah. Maksud mah yatim. Lain deui. Justru nu hebat mah ketika urang teu boga duit, duit urang pas-pasan, tapi urang masih keneh siap sedekah. Ieu nu pahit. Urang sehat kemudian hudang tahajud teu aneh, tapi urang dibere gering masih keneh hudang tahajud. Nah ieu Masya Allah. Urang gering masih keneh daek ngaji, beuh pohara jasa. Sehat mengaji teu aneh, gering masih keneh ngaji. Hayang disebut bu tambah gering ge ngaji bae. Oh nanaonan. Oh nanaonan. Pokokna aya keneh makhlukan oh nanaon. Hiji lempeng Allah. Masya Allah. Wa khurujihan malupatiha lan metune nafsu saking kang den demeni deng nafsu, ulah make nutur-nutur karesep nafsu. Wa hamliha 'alal mujahadati lan nanggunge nafsu ing atase sakehe mujahadah perang. Wa dawam 'ala dzalik lan langgeng ing atase mujahadah, ing atase mangkono mujahadah hese merangan nafsu. Babari ngomongna tetapi ngalaksanakeunana. Mun babari ge meureun jara di solihin, jara di wali. Ku hesekna masyaallah merangan nafsu teh lain lalaga. Per detik, per menit, per jam, per hari urang perang jeung nafsu. Poe ieu urang eleh isuk menang, poe ieu menang isuk eleh. Kitu bae ku nafsu mah ya Allah. Poe ieu urang menang salat lurus ka Allah, qobliyah ba'diyah lurus ka Allah, sedekah lurus ka Allah, isuk bae mulai ngolembar deui ka makhluk. Mun kurang-kurang nama urang merangan nafsu jeung ngariadhohan nafsu hampir-hampir kurang eleh bae ku nafsu. Makuati syahawati nafsi sumertane kuat sakehe syahwat nafsu. Di zaman syabab ing dalam zaman anom. Kolot mah ibadah wajar sebab rarasaan lagi geus tereh ka kuburan. Tapi budak ngora daek ngaji, daek ibadah, Masya Allah luar biasa. Kolot mengaji ya dibayarna hiji, tetap hiji bae, tapi budak ngora dibayar 1 juta. Atuh wajar kolot mengaji ge. Lantaran hiji pikiranana geus deket ka kuburan, dua sanajan di imah ge eueuh pagawean. Ilu andai kata di imah dua anjing pamajikan ge geus moal sosonoan. Lantaran geus teu kuat nanaon. Sanajan diome capek nu ngome. Eueuh nanaonna. Mantek atuh kolot ngaranna. Ah cek teh geus eueuh gawe mending ngaji. Tah eta leutik pagawe ganjaran. Eueuh gawe lah aing mendingan ngaji. Ai budak ngora mah pan masyaallah. Ndek ka mamana ge atuh keur meujeun ngora. Dek ka Karang Bolong kesempatan luar biasa aya, fasilitas aya, tapi di perangan ngaji. Ndek maksiat awewe aya nu ngajakan, beuh diajakan keur meujeun ngora. Yuk urang ka Karang Bolong we jurig sia ngaji. Eta budak ngora sorga nu kos kitu. Pohara. Nu kolot mah teu deuk saha nu ngajak. Deuk saha nu ngajak. Paling kuntilanak. Atuh jurig ngaku-ngaku jurig ngarupa nu kolot teh jurig. Tilok aya jurig ngarupa budak ngora. Al-hubu fillah, demen ing dalam Allah. Artinya al-hisu ala hubbi fillah dan gegerehi ingat demen ing dalam Allah. Ulah aya resep kadua salian ti Allah. Hiji B Allah. Hendak aya bahasa bertauhid. Hiji Allah, hiji bertauhid Allah. Dua, musyrik. Tilu, indah urang boga pamajikan tilu. Pan jadi kadinga gilakna tuh. Masya Allah, wa bayani uzni fadli lan anggegerehi ingat mertelakeun agung fadl Allah, kurnia Allah, wa annahu sababun fi nailil fawzil azim minal malikil karim, minal malikil karim, lan satuhune hubbu fillah iku sabab ing dalem merkoleh ing kabagjaan kang agung saking pangeran kang mulia. Supaya cinta ke Allah bae hiji, coba kumaha, usahakeun renung-renung coba di jero hate, ulah aya kadua resep salian ti Allah. Urang makan maraka cabang deuleu mobil nu anyar anu lampuna nongtot teh geus langsung kahayal deui, aduh, mobil aing tinggalin cek nu aing mah masih kene rata hayang nu nongtot. Dipikir ku urang Allah leungit, Allah di hate jadi eleh ku nongtot, ku nongtot. Gusti Allah, nilai awewe aduh udah lain deui ayeuna mah, insyaallah bibirna bareureum eleh Allah. Deuleu pakaian deuleu wah macem-macem. Urang nganggap aya mulia salian ti Allah, berarti urang teu boga martabat Allah. Lamun geus eueuh anggapan mulia terhadap dunia, eueuh derajat terhadap dunia jeung makhluk hiji be Allah kara. Jadi henteu kudu nitah ka batur aing boga derajat apa henteu, ukur ku sorangan. Nganggap henteu kasalian Allah bagus, nganggap henteu kasalian Allah mulia. Masya Allah, etalah nu hese. Diuji di zaman kitu Harun Ar-Rasyid, sababaraha jelema ngaku-ngaku kiai, ngaku-ngaku wali, ngaku-ngaku jelema hebat, diuji raja. Cek raja ieu naon ieu? Mutiara. Sabaraha hargana? Beuh, cakabehan. Ieu mah mutiara lain lalagaan, lamun dijual sabelah nagara kabeuli. Masya Allah. Memang benar ieu mutiara mah. Panggil kiai. Kade. Mende di kiai-kiaikan ku masyarakat sumuhun. Lantaran maneh boga ilmu kan leres. Ieu naon? Mutiara. Menurut maneh ieu mahal? Bu, mahal. Lain lalaga. Hancurkeun coba tadi hari. Prek-prek. Ih, hook kayakna ulah tuan raja. Ah, geus nyingkir. Tuh nilai cek raja. Coba itu tuh nu ngaku-ngaku wali coba Fendi Fendi. Ieu naon ieu? Woi mutiara tuan raja. Lamun dipake di awewe bagus, lain bagus-bagus deui. Beuh pohara jasa. Malah mah bikeun bae ka abdi jang pamajikan abdi. Ya. Kumaha ieu lamun dipek-prek ku maneh siap ulah. Mendingan jang abdi bae. Sia mengaku wali ongko. Eueuh. Coba Habib Rozak. Aduh. Ulah tuan raja jangan. Sayang deh. Udah mendingan buat saya aja lah, bisa kawin lagi kan saya. Waduh, ya nggak ada apa-apanya. Setelah dicek menterina, gawana, yaina, walina, eueuh nilai. Kabeh nganggap mutiara mahal. Aya pamajikan tuan raja hideung nusok dicaci maki ku kabehan raja. Eta pamajikan nu hideung kok dibawa-bawa. Geus kami mah tuan raja mah teu layak dibabawa eta pamajikan anu hideung kos kitu. Jak kami mah embung jak nyana. Tetapi pamajikanna tita ka hareup. Neng hareup. Kumaha cek neng ieu mutiara? Lah sapira mutiara. Insyaallah. Cak kabehan teh eta neng teu nganggap kula mah. Nganggap keneh ka salaki kula mah. Waduh. Cacak-cacak. Kaula ieu dititah ku salaki naon bae. Kula mah siap. Cek tuan raja, coba teundeun eta mutiara di hareup. Pek perek. Siap, dipek perek ku jana. Kabeh ngajawab, aduh. Pek pek jager. Tuh, ditanya, "Neng, kunaon eta make jeung wani meprek?" Hiji kula mah dititah ku salaki. Kula mah lamun dititah ku salaki dititah naon bae ulah-ulah dititah meprek eta. Anu ku kula teu dianggap di jero hate kula mah hiji bae Allah. Eueun nilai munggu kaula. Kula mah dititah meprek teh siap, boro-boro titah meprek titah sataranjang ku salaki daek. Nonggeng daek. Kakaraku paingan dibabawa ku tuan raja. Horeng pemajikan teh teu sambarangan, horenganan hideung teh kulitna hatena mah horeng cekas dibanding jeung Kiai Pendi, cekas beungeut hideung hate. Tuh dicek letak kiai anu ahli Allah mah sok ngetes lalaunan teu kanyahoan. Teu kanyahoan atuh aya ngetes teh oh sakitu. Oh sakitu. Geus geus deuk mere ilmu teh gampang dites. Hayang mah kabeh ge hayang. Ngan dites tek eueuh nanaonan horengan. Nah, dites tek. Gitulah tentang ilmu batu. Lamun masih kene nganggap keurusan mutiara, dianggap mutiara mulia, moal jadi wali kajian. Sebab kepikiranana hayang meraih mutiara, hayang neangan mutiara. Kumaha bae carana? Dibeli mun boga duit, teangan puasa belah dituna sugan anu mere. Deres mutiara mah berkat masih dianggap mulia. Ku sebab teu beunang berkat ribut nyana jeung baris nyana. Oh, ribut. Kunaon eta ribut? Ah, berkat aing ku nyana. Embung aing mah ngadenge kos kitu teh, jariji ngadenge. Sadaqatu sir wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal waliyu lahu alfu maqamin maqautaywan. Kutetep kade wali utai 1000 maqam lahu babul karamat. Kawa iku tetep kade wali utawi lawang sakehe karama manjaza minan alal baqi. Sabaman iku ngaliwat yaman saking karamat maka merkoleh yaman ingkang kari. Wila wa ila yajuz fala fala yanal. Kama qala baduhum kaya uleh ngucap sapa setengah ulama. Kadarinu bisa diharkahi karomatun karodnadin. Bahasa Persia, lain bahasa Arab. Baranda walis karomatin karon karodanid. Bahasa Persia ya saya. Tawi aling-aling bisa tika jembaran harkahin pangkat iku karomatun seke karomat kang den regedan genging ahline maka adohna tepi sira ing sake karomat kar ingkar dana din kang den regedan dening ahline. Masya Allah. Lamun urang ka Iran, di Iran bahasana bahasa ieu. Urang di Iran kaget ningali jelema nazoman. Nazoman bari nyekelan, bari meupuhan dada. Ieu bahasa kos eta. Teu kaharti ku urang, kurang barang tenget-tenget lain bahasa Arab, bahasa Persia. Hese bahasa Persia. Bahasa teh di urang nu jarang Persia, Yunani, sedengkeun juarago filsafat adalah orang Yunani jeung orang Persia. Plato, Aristoteles orang Yunani. Nyanalah anu ngamimitian nyieun ilmu filsafat. Wow, memeh Imam Ghazali muncul nu dipake anggeran anggeran Aristoteles, Plato. Kemudian orang Persia anu ku Kangjeng Nabi di alam, salah satu orang Iran anu ketika perang Hondak nyana mempunyai ide luar biasa sehingga boga ide ngagali parit, ialah saha? Salman Al-Ferosa. Persia, Al-Farisi Persia. Cek Kangjeng Nabi orang Persia lamun teamah manehanana berpikir bisa naik ke luhur langit. Langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, katujuh bisa kahibran ku orang Persia. Beuh, lain lalagaan. Berarti jago orang Persia. Pemikiran anak Imam Ghazali orang Iran. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani orang Iran. Orang Iran mantak jalan-jalan itu perbatasan antara Baghdad jeung Iran. Jadi jalan mantak di bawah jalanna lantaran lain orang Baghdad. Abdul Qadir henteu Al-Baghdadi tapi Al-Jailani. Baru lain lain lagalung Persia, Masya Allah. Eueuh dina kitab Fendi Al-Pondoki. Eueuh. Masya Allah, Masya Allah. Dai. Ieu orang Iran Persia pan. Karangan-karangan ulama Persia, urang di Iran aya kuburan seorang sahabat, ialah kitu seorang sahabat anu ka Persia kaditu itu Salim. Kemudian itu Sayyidina Husain Karbala, brilian otak di Persia. Sayyidina Ali tungtung Baghdad setik deui ka Iran. Waduh, di darar itu pernah jadi gubernur di Baghdad Sayyidina Ali. Menghadapi orang Persia paling sulit. Kuari kuari Iran kamu tahiranana nyieun senjata leuwih tibatan Amerika. Lajunya nama nyieun bom di ngaranan Ali, di ngaranan Husain, di ngaranan Hasan. Eta nu ngaran Ali kuari lamun disetar ti Iran ke Amerika datang. Datang tinggal dipencet knop set ajur Amerika. Iran lain dalagan eta otakna pohara jasa. Masya Allah. Mata kuari teh eureun-eureun peperangan teh Amerika Islam digendeng Iran ku Amerika ulah sampai jadi musuh bahaya. Tuh peperangan Yaman di jerona aya Iran dan lain-lain sebagai lain Iran wah Iran. Aduh lain lalagaan. Aya bahasa ada bahasa Persia. Jadi lamun waliullah masih kene kabongbroy ku karomah terhijab turunnya. Masa sih resep ka karomah? Cak Allah teh karomah mah teh mah sakadar pamere aing ulah kabita ku karomah ka aingna bae. Tapi wali mah geus kuat deui. Moal aya nu kabongbroy ku karomah wali. Ngan imamun aya nu kabongbroy berarti turun derajat. Kos urang. Urang mah lamun nyaritakeun wali teh resep-resep teh nyaritakeun karomahna. Ketika daun dicekel jadi duit, nah eta resep tah. Mantep tah, mantep jasa. Ketika urang deka Mekah salengkah, ieu resep jasa ieu, mantep jasa ieu. Masya Allah. Ketika di deuleu di bumi aya emas, ieu ieu resep urang mah kitu bae dulu. Kitu bae urang mah. Ketika hujan gede, minta ka Allah ulah kahujanan, bisa wali mah eta resepna. Ketika urang nyaritakeun wali mah tilok dahar, tilok minum, ih embung bung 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 bung. Ketika peuting tilok sare wali mah mentang mata maca Quran zikir nya mah di jam 9 datang ka subuh cara Imam Hanafi. Ih teu hayang, teu hayang, teu hayang. Nyaritakeun be karomahna aing resep. Urang mata teu jadi-jadi urang. Teu jadi-jadi resep-resepna kana kos kituna. Resep kana kos kituna mantak jol bae engke aya dukun nu bisa napak sancang urang resep dianggap wali. Dia urang resep kana kos kituna. Lamun urang resep kana ibadahna ketika aya jelema bisa napak sancang bisa hiber tapi teu kadeuleu salatna teu hayang mah kos kitu mah. Nu bisa hiber mah ambalaya aya teu kadeuleu salatna teu hayang. Di mana sia neuleuh ambalaya nu hiber manuk? Beres geus. Gitu geus. Deh. Aya jelema kemudian kitu teu dahar-dahar tapi teu kadeuleu salatna. Teu ngadahar sangu teu kadeuleu salat ahli Allah. Teu aneh. Padahal teu ngadahar sangu atuh ambalaya. Di Amerika mah jangan ngadarna roti. Oh iya bener oge tuh kan. Ih lamun kebong bro sekarang itu nak katipu. Nah, mandak ulah kabong deuleu mah salatna, deuleu mah puasana, deuleu mah ngazakatna, deuleu mah tahajudna, deuleu mah sodakohna, deuleu mah duhana. Takarak ta eta nu ku urang kudu di deuleu mah. Adapun kamonesan-kamonesanan ulah pati di deuleu. Akibat neuleu kamonesan dukun dianggap wali. Dukun dianggap wali. Ulah urang mah. Ulah urang mah urang mones-monesan kos kitu ulah kos di deuleu pokona urang mah neuleuh ibadahna titik geus beres. Ya Allah. Ulah sok kabongbroy, kahijab. Karomah merupakan head lalaki. Lamun awewe keur head lain mikiran ibadah, mikiran metakeun diri. Ulah supaya bocor kumaha. Ieu head aib maka neangan ambet. Kuari mah lain ambet. Naon ngaranna? Paranti, paranti nutupan bobogaan. Abeh ulah bocor. Naon ngaranna? Pempes mah paranti budak. Pan sia nyaho jualan meureun. Tuh. Nah, lamun awewe pemikiran diri kumaha ka Allah, mikiran aib supaya ulah kanyahoan. Sibuk per jam, per jamna ngaganti softtek. Kitu keneh lalaki, kitu keneh karomah merupakan satu head bagi rijal, rijal teh wali. Jadi sibuk nyana lamun boga karomah engkena sibuk metak-metakeun karomah, ujung-ujungna lain ka Allah, kabongroy ku karomah. Fal waliyu lahu alfu maqam, wali ngebogaan 1000 makom. Makom pertama adalah karomah. Jelema nu bisa ngaliwatan karomah bakal naik terus datang ke 1000 makom. Jadi wali teh kumaha marukan teh. Ya Allah, ya Rabb. Tapi lamun urang geus aya di jajaran wali, urang karasa engke di dieu, oh hayang naik kumaha carana, oh hayang naik kumaha carana. Lamun urang encan bisa ikhlas capek. Capek, tapi lamun geus dibere ikhlas lantaran urang dibere ikhlas teh engke dibere kaindahan, indah, amis, lazat. Ketika henteu ikhlas teh ceuri, sebab naon? Ibadah teu lazat. Sebab kalazatan eta teh eueuh tanding, geus nyana berusaha supaya lazat, supaya nikmat, supaya lazat, supaya nikmat terasa dideleukeun ku Allah, terasa dikanyahokeun ku Allah. Seluruh maujudat mumkinat, langit jeung eusina, bumi jeung eusina, kabeh kayahoan ku Allah. Ta'aluk ilmu Allah kana mujud, berarti urang kasorot ku ilmu Allah aya kata'alukan di mana bae keur kumaha bae. Ketika eta teh nyambung jeung Allah karasa lazatna, duh nangtung aya ilmu Allah diuk, ilmu Allah ngomong aya diuk kicep ilmu Allah. Urang babarengan jeung ilmu Allah eta makan bahasa ilmu Allah teh kan sifat moal kaluar ti zat, berarti urang asa bareng jeung Allah. Bih, bareng jeung nu sugih bagi urang bangga atau kumaha bareng jeung Allah, bareng jeung nu kasep bagi urang bangga atau kumaha jeung Allah, bareng jeung nu geulis bagi bih nu padaratan atau kumaha jeung Allah. Sia mah asal ngomong geulis bae Allah leungit. Wa illa bala. Namun urang teu bisa ngaliwatan tina karomah moal memperoleh derajat. Kama qala ba'duhum kadarin hahalang kajembaran pangkat kawalian eta adalah karomah. Karomah teh ngahalangan kana kajembaran pangkat kawalian anu dijadikeun kaijidan ku ahli Allah, ku ahli karomah. Bu, ahli karomah dibere karomah teh unjukan ka Gusti Allah. Gusti cabut sakumaha Tuhan Syekh Abdul Qadir. Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ketika aya jelema nyebut nyana henteu boga wudu, kapan acak-acakan awakna. Lamun nyebut Tuhan Syekh Abdul Qadir, Abdul Qadir nyana henteu boga wudu, geus acak-acakan awakna. Nyana langsung menta ka Gusti cabut, Gusti karomah ieu ulah. Tuh. Ketika masyriq jeung magrib katingali ku Tuhan Syekh Abdul Qadir, unjukkan ka Gusti cabut, Gusti pan abdi mah lain rasul, cabut ku Gusti. Ketika manehanana bisa napak sancang menta ka Gusti dicabut. Cabut. Adapun kabelanian dibere ceuri Tuhan saya ge embung sebenarna mah. Tetapi aya nu dicabut langsung, aya anu ditetepkeun. Oh eta mah urusan Allah. Tuhan saya mah teu embungeun nya mah abdi mah hayang sareng Gusti bae. Urang mah Allah na eueuh hayang karomah. Entak ngadar pelor bae urang mah. Ka Cisoka hayang boga karomah. Aduh. Nu mantak daulis maka jauhan netepan anjeun, netepan jauh anjeun kana karomah piceun cara kurang mah. Karomah-karomah anu diregedan dipake kambung ku ahlina yakni ku wali. Jauhan ulah hayang karomah urang. Urang ibadah ka Allah teh urang hayang ulah timbul ulah hayang timbul karomah, ulah hayang deket ka Allah. Hayang makin deket ke Allah, ulah hayang karomah. Ih, masya Allah. Ulah hayang karomah ka Allah. Madak urang lamun geus ka Allah istiqomah. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Lamun urang geus istiqomah ibadah ka Allah, lazat indah leuwih bagus tibatan 1000 karomah. Eueuh nanaonan karomah. Saya urang mah ulah ulah make jeung hayang karomah, ulah ngomong kieu, aing ibadah geus kebel tapi hujan kehujanan keneh ja. Aing azana ibadah kurang kumaha ieu ka Gusti Allah. Tapi aing aing nyekel apel, ja apel bae. Pan ai wali mah mun apel dicekel gitu hayang jadi emas jadi emas. Kok aing mah jadi malah buruk. Malah buruk. Aduh Gusti Allah doaku. Nah, ulah dipake kahayang karomah engke jol-jolan sorangan urang ge ceurik lamun dibere karomah teh. Ceurik. Karomah nu pertama teh ya engke urang teu karasa waktu teh tah. Urang lamun ku Allah dibere heulanan, lalaunan engke dibere urang teh teu karasa mun ti jam 12 atau jam 1. Set teu karasa jol-jol subuh bae. Orenganan urang nundutan. Sugan teh karomah orang ngacai. Engke dibere. Engke dibere. Jadi lamun urang nyaritakeun si Sina Abu Bakar Siddiq unggal rakaat satamatan, unggal rakaat satamatan, Masya Allah. Lamun keur tadarusna beurang satamatan, peuting satamatan, moal kaharti ku urang. Lantaran dipaksakeun ge ku urang moal kaudag. Sebabnya nama enggeus di luar zaman, di luar makan. Sebab asa paparengan jeung Allah. Kan urang lamun jadi wali, urang teu boga rasa di zaman, teu boga rasa di makan. Barengan jeung Allah. Ayana makan teh ya jeung zaman eta bahkan perasaan syariat. Pan Allah mah teu ka zamanan, teu ka makanan. Bigiri makanin wala zamani. Sebab naon? Atuh pan zaman mah puteran panon poe. Mimiti isuk-isuk datang ke maghrib panon poe ayana jadi berang. Begitu panon poe nyilem ka jero jadi peuting. Padahal mah eta mah tempat mah eta-eta keneh berputerna panon poe. Ai panon poe mah pan makhluk Allah. Ai makhluk Allah mah pan lain Allah. Allah mah mukhalafah lil hawadits. Ketika urang geus aya di darajat eta, urang teh geus teu maelu. Contoh, contohna model eta para aulia Allah maca Quran sajam tamat. Teu kaharti, moal kaharti. Contoh deui, Ki Hairun anu sok didongengkeun bebeja ka pamajikanna. Begitu ndek ka kamar, wah kotok. Dik daunkeun ieu opor. Ieu siapa? Nyana asup ka kamar. Nyana asup ka kamar zikir set. Atuh kapan didinya eta geus geus diturub saji pamajikanna ieu sih kumaha ieu? Ieu kumaha ieu? Waduh atuh didalahar ku nyana ku anak. Kabeh geus 3 poe kaluar. Bebeja, mana opor? Heuy. Heuy. Ieu nanyakeun opor kumaha emang ieu jam sabaraha jeung poe naon? Nyana ge kaget. Oh, kara 3 poe. Kan teu salah berarti 3 poe. Ieu lah wali Allah. Tah, lamun urang nyaritakeun makan kuari waliullah lain saeutik jelema anu ti Indonesia ka Mekah ngan sakiceuk. Eta dikubahakeun eta nagara disebut ilmu toy luar daripada biasa deket Mekah. Lamun Kangjeng Nabi Rasul ngaranna ditinggalikeun masyrik jeung magrib. Tahun-tahunna ditinggalikeun, poe-poena ditinggalikeun, jam-jamna ditinggalikeun. Samemeh Kangjeng Nabi ka ditu ditinggalikeun, santas Kangjeng Nabi datang ka kiamat ditinggalikeun, mata Kangjeng Nabi apaleun bakal loba waladu zina, bakal loba jelema nu nginuman, bakal loba nu maling, bakal loba jeung kazaliman, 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 kazaliman dideleukeun ku Gusti Allah. Teh dunia tek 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 atuh Rasul mah. Tapi ieu mah waliullah anu bisa ditinggalikeun. Aya waliullah nu bisa ditinggalikeun dibere ningali Lauhil Mahfud ku Gusti Allah. Barang dideuleu, oh Lauhil Mahfud. Deuleu Haji Pendi, ah sakedeung deui. Ya Allah ya Rabb, dikumaha coba eta lalakona. Masya Allah karim. Urang lamun caritakeun kos kitu di luar dunia syariat. Nyongsrong hate urang sebab ruhani urang mah suci. Ketika nyaritakeun kesucian-kesucian rindu roh urang sebab roh urang makan wau jeung Allah. Ketika di alam arwah alastu birabbikum qalu bala syahidna wau ka Allah sebab buka lama jeung Allah. Kuari kok urang teu wau jeung Allah lantaran kuari urang teh dibere perwatakan, urang teu bisa merangan watek. Mata dibere watek resep neuleuh susu eta galak. Normal sia mah. Oh, resep dibere deuleu nu geulis da ieu. Ceuli resep ngadenge begadang jangan begadang eta. Mantak oma oma ulah kena jadi presiden. Andai kata idaman lolos partainya tetap urang ulah jadi presiden. Sebab engke urang dilarang begadang. Aduh. Nah, iyalah. Ulah ulah resep ka karomah. Yicin karomah. Geus urang ibadah ka Gusti Allah, riyadhah, mujahadah. Al-faslu tsani wallahu a'lam.